mesin mah aya keneh. Dikumahakeun eta mesin dipais. Di kilo, wah ini cerita mah aduh aing teh Dipais sepankeun dahar kadinya menang meuli setahun. menang meuli 25 juta baheula teh gitu. Jeung sabaraha 40 30 juta. Di kilo 500.000. Di kilo 500.000 anjir eueuhna sabaraha juta lain eueuh deui jejongkelan eta mah aduh. Nipu Kang Ipin ah. Yang geus sakitu tah Kang Ipin teh abi mah mana teh jejongkelan hancurna geus we. Jadi kumaha tuh rek dikumahakeun eta mesin teh? Rek dipeuyeum sina ngajuru sina anakan.